Duh angin ngahaliwir, sampaikan salam sim abadi, ia syairan insani, nu mencintai kasantri, nu kasep kabina-bina, ngagoda mata jeung raga, lalakon dua manusia, nu awal nami kacinta, kahalangku cita-cita, tah ieu teh lalakona, hiji mangsa dinten Jumat, abdi pamit arek angkat, nyiar ilmu nu manfaat, supados luhur derajat, abdi teh dipamondokan, nganinggalkeun karinduan, dipisah ku kajauhan, cinta butuh pengorbanan, tos lami henteu patepan, sareng anjeunna tersayang, anjeun pendak jeung parawan, gelisna kawas biduan, duh Gusti abdi sengsara, mencintai hiji wanuja, cinta abdi saleresna, dianggap cinta nurjana, duh Gusti abdi tulungan, hatta nuju kanyarian, lalaki janten pilihan, direbut para walian, dahar abdi teu mirasa, sare abdi henteu tibera, raga abdi rasa neurak, sebab ngemutan anjeunna, soca ngalirkeun cisoca, abdi kawas jalmi buta, emutna sebabna cinta, akhirna jadi nalangsa, ieu surat janten harta, tulisan wawakilisan, jeung kertas nu janten tugas, turmangsi nu janten saksi, mugi Gusti ngawidian, ngagantoskeun alangsaan, ngilangkeun keperhatian, digantos ku kabingahan, margi wungkulkeun ka Gusti, sim abdi masrahkeun diri.